Assalamualaikum dulur-dulur. Dalamang Aslami urang tak pependak na dulur-dulur. Ai daramang masukur atuh. Nah dulur-dulur, karaosnya abdi teh ayeuna atos lulus sekolah di PAUD. Alhamdulillah 3 tahun anu penuh sukacita, gembira riang diajar di sekolah PAUD. Nurul Ihsan Melati Kirangkong. Danten bekal ibu abdi hilap oge ka para ibu guru cantik atas ngebimbing abi selama 3 tahun. Mudah-mudahan ilmu anu tos diajarkan janten anu ilmu manfaat terutama ke ibu kepala sekolah Ibu Siti Romlah. Nun pisan pura abdi pilih ayah perilaku atanapi salah. Hampura abdi bilih ayah perilaku atanapi salah mungkin di pabutennya Bu. Nah insya Allah sabulan paling mah abdi tos masuk sekolah dasar. Dulur-dulur PAUD Nurul Ihsan Melati Kirangkong anu dipimpin ku Ibu Siti Romlah. Aslami berdiri pengalaman sarang fasilitas sekolah PAUD Nurul Ihsan Melati Kirangkong tos teradrekasi. Selain tempatna anu strategis, para guru anu tos pengalaman pikeun mendidik urang sadayana patut digancungi 2 jempol. Mangga dulur-dulur sadayana nu bade abus ka sekolah PAUD Nurul Ihsan Melati Kirangkong anu wilayah atau bumina caket abdi sok diajal alajar sing giat, sing pinter, sing tekun. PAUD Nurul Ihsan Kirangkong anu dipimpin ku Ibu Siti Romlah gaduh tekad kuat dina mendidik urang sadayana. Insya Allah cepat bisa baca, cepat berhitung, cepat hafal. Insya Allah. Kali deui hayu dulur-dulur diajar sing rajin dar sing tekun sekolahna pikeun masa depan urang sadayana. Nah kitu we dulur-dulur. Atur nuhun pisan Ibu Kepala Sekolah PAUD Nurul Ihsan Melati Kirangkong nu tos ngabimbing abdi selama 3 tahun. Karena rencangan abdi nu di PAUD Nurul Ihsan Melati. Saya Nora, sampai jumpa. Mudah-mudahan urang sadayana jarang tenjalmi dunia akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Sim kuring cekilai tong hilapnya di subrek channel abdi jeung tong hilap oge nu bade sakola di PAUD Nurul Ihsan Kirangkong gelah dalapta pokokna nama is the best. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.